Yeuh Mad, nyaho teu? Naon? Yeuh Mad, ayeuna aya pemilihan calon RT sia. Maneh ngiluan moal? Ku baleg. Heueuh. Daftarna kumaha sih? Ya tinggal daftar ke si Joker, Joker panitiana. Nu baleg. Heueuh. Ieu kesempatan aing ya jadi RT. Maneh dah jadi RT. Daek lah aing yang jadi penguasa di dieu. Geus ah, arek daftar heula ka si Joker. Wah. Lelah aing mah da. Alah kunaon? Hayang boga ka Bogor. Lah ka Bogor. Heeh, di kamarin can manggih. Boga motor teu? Tenang motor mah. Loba. Hayo atuh seukeul neangan awewe. Eh motorna. Iya. Apa aingnya deh? Ah! Tenang Don. Paket urang. Oh, paket mana? Heeh. Paket naon ieu? Nyaho. Ah, paketna kan di luhur. Kan tukang paketnya di luhur. Oh, JNE udara. Heeh. Oh, JNE udara ieu. Naon sih ieu? Jerona Gue buka. Atuh. Ci ieu lemari mah euy. Ih, gurubuk. Ih. Ih, naon ieu? Batu Jerman. Nope. Batu Jerman. Heeh, alus. Seger naon sih batu ieu? Kan ayeuna aya pemilihan RT. Oh, nya. Lamun menang, lamun meuli ieu bisa menang. Nu bener. Bener. Tuh urang arek mangkat. Heeh tuh. Tah geus kardusna jeung maneh alus da. Assalamualaikum. Salam. Urang arek daftar jadi RT. Bener, Mad. Cek daftar jadi RT. Heeh. Bayar teh sih. Ya bayar lah lamun rek jadi RT mah kudu loba duit. Ah, CS oge ah. Gratis atuh CS ka CS mah gratis ah. Ah, nya rugi bandar ah gitu mah. Setengah lagi kajian bayar mah. Eh 2000 kajian tong. Ah, terserah ah. Pusing aing mah. Heeh atuh ah. Balik lah nyokot duit. Nah, gitu atuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Asa conge. Eh, waalaikumsalam. Naon? Urang arek daftar jadi RT. Kudu bayar heula. Baraha sih? Ya mayar weh semaksimal mungkin, semampu Anda. Aing sama duit. Rek heula nya. Ya. Si Jack kemana euy? Tadi kudu di tangan eueuh wae. Tah ieu di tangan teh. Naon? Lain orang teu boga duit, lain orang miskin. Tapi orang arek minjem duit. Minjem baraha punggung aing keur gajian lah. Gawe gede di dinya. Gawe lah. Gawe di mana? Pupuk korong. Orang bosa basi, lain orang beki ngomong. Tapi mana tuh duitnya? Minjem baraha di dinya? Sultan di dieu mah. Lain saeutik teuing, lain loba teuing. 2 juta weh. Jangan naon sih? Jang pemilihan RT. Tenang. Mun geus menang mah digantian, dileuwihan lah. Iraha dibayarna? Lain orang lila teuing, lain orang bohong. Ari arek mere mah berekeun weh. Nya arek minjem apa arek menta? Lain orang arek ngahutang, tapi arek minjem duit. Eh, si ngomong jeung sia mah anggeus-anggeus. Kayak duit tadi diajakin ka ieu mah ku anak buah. Jam baraha sih, Mang? Jam 1. Oke, aing murid aing. Tadi tuh ke Supra. Heeh. Assalamualaikum. Ih, Bapak, kapan tadi, Pak? Urang arek daftar jadi RT. Jam baraha? Jam 1, kumpul di lapangan. Heeh. Ke bejana barudak nu lain ya. Nih, nih tah calutang. Kenai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di sini menjadi panitia langsung perwakilan antara RT. Kalian mengerti? Siap. Pertanyaan untuk RT Jamal. Siapakah yang menanam cau di dekat Taman Pak Daud? Hah, teu nyaho. Hah, teu nyaho jadi sorangan meureun. Hah. Pertanyaan kedua langsung ya pada Ujang Madon. Pertanyaannya, bagaimana caranya menanam padi agar berbuah menjadi kayu? Mungkin harus dioperasi antara kayu dengan padi. Langsung saja ya, pertanyaan ketiga kepada Mamad. Bagaimana caranya agar ayam jantan bisa bertelur? Satukan ayam jantan dengan Pak Daud hingga mengembang dalam 1 minggu. Lihat keajaibannya. Nah, sekarang divisi kedua menggunakan gerakan natural. Kumaha? Ya, berjoget seperti biasa. Anda mau gaya apa aja terserah. Mau gebrek asem, ajo gedang, goler Vespa, terserah. Kalau Anda ingin melakukan sekarang, sebutkan namanya dan langsung praktekkan. RT Jamal, silakan maju. Saya akan mengenalkan tarian gebrek asem khas Jawa. Gebrek asem, gebrek asem, gebrek Boy. asem, gebrek asem. Silakan mundur. Sekarang giliran Ujang Madon maju ke depan. Saya akan mengenalkan goyang upit. Ding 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 eh ding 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 eh ding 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 eh ding ding. Oh, salah itu. Maroke, maroke. Ding ding eh ding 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 pak ding ding. Ujang Madon sekarang mundur ke belakang. Dan giliran Kang Mamad. Saya akan menampilkan tarian goyang Vespa. Boleh, boleh. Silakan Anda mundur. Sekarang divisi ketiga adalah apa bentar? RT Jamal. Oh, membacakan kata-kata mutiara. Dimulai dari RT Jamal dulu. Hah, aduh orang saha. Hah, hah. Saya terkagum. Sekarang giliran Ujang Madon. Silakan. Hayang duit, hayang duit. Sekarang giliran Mamad. English. English. Boleh. Silakan Anda mundur ke belakang dulu. Penyeleksian sudah selesai dan sekarang akan saya bacakan pemenangnya siapa. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Pemenang dari lomba kejuaraan RT adalah Wah, wah, Jamal. Hah, ada orang saha? Hah. Untuk yang kalah jangan berkecil hati, untuk yang sudah menang jangan sombongkan diri ya. Kita harus saling merangkul satu sama lain. Dan sekian, wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Salam. Ma, menang teh jadi RT teh. Lain orang bung mayar, lain orang itu tanggung jawab, tapi orang eleh euy jadi calon RT. Terus eta digantian moal? Orang bunga gantian dan orang teu boga duit. Ya kumaha tuh ari eleh? Iya, ayeuna aing nanya, akhirnya gantian moal. Moal. Geus tuh ah, rek balik. Saya akan mengenalkan tarian gebrek asem khas Jawa. geprek asem, geprek asem. Saya akan menampilkan tarian goyang Vespa.